Rubama abaro anil makom, terkadangan nakbir nerangkeun tina makom, makom salikin, makom arifin. Sahaman jalma istasrofa anu ningali eta si jalma alai kana eta makom, tapi can tepi deket kana eta makom can tepi. Warubama abaro anhu jeung terkadangan nakbir nerangkeun si jalma kana makom. Warubama abaro terkadangan nerangkeun anhu kana makom sahaman jama wasola anu geus tepi si jalma kana makom. Watahak pokok jeung nganyatakeun si jalma pidina makom. Wadzalika sareng hari itu dicarioskeun mana tadi teh dicarioskeun teh hiji anu nerangkeun bari can tepi tapi geus deukeut geus ningali lewat catatan lewat penjelasan terangkeun ku anjeunna tapi can tepi geus deukeut. Mad, somad, yang lebedak. Anu tedekan cekek logor, ulah triknya kayaknya bisi eta, bisi kongod. Wadalika hari itu nakbir kana makom bari can tepi geus deukeut. Jeung anu nakbir kana makom geus nepi jeung nyatakeun kana eta makom bisa ditakeunana. Eta mutalabisun ya teh kaliru talabus bisa-bisa pahili tanya ayal tabisul farku baina hali hada wa hali hada tegasna saliru di antara tingkah nu kahiji jeung nu kadua illa ala sahibi basiratin angin kanu ngagaduhan basiroh mata ati anu cekas eces paningalina eces paningali batinna. Rubama abaro terkadangan nakbir anil makomitina makom sahaman jalma istasropa anu ningali eta si jalma alai kana makom. Warubama abaro jeung terkadangan nerangkeun anhu kana makom sahaman jalma wasola anu geus tepi si jalma ilai kana makom. Wadalika eta nu dua bieu tah eta mutalabisun bisa kasaliru illa ala sawi basirotin kecuali ka jalma nu ngagaduhan paningal panon basirohna anu cekas anu eces. Anu nerangkeun ilmu hakikat lewat penjelasan hikmah nu ka 200 seperti teh 200 hiji aya jelema anu nerangkeun ilmu hakikat can tepi anjeunna can nahkikeun can nganyatakeun kana ilmu hakikat
ngeus ningali lewat bacaan buku, lewat maca kitab, lewat ngupingkeun penerangan, mun mah lewat YouTube, mun mah. Can tepi tah hanjeunna teh kana makom teh, ngeus ningali. Geus deukeut. Rek tepi kana makom. Saurang tah aya deui rubbama abaru anhu man wasalillahi, aya di anu nyaritakeun ilmu hakikat, nyaritakeun makom-makom, makom usul, makom ittisal, mupatahah, mukasafah, mujalasah jeung seterusna. Geus tepi kana makom. Emang bener manehna nu dicaritakeun teh dialami ku anjeunna. Nah, eta kejadian teh mutalabisun kasaliru dan nyaritana sarua, kadang-kadang ecesan anu ngomongna teh nu can tepi kulantaran ahli bicara ngomongkeun kana ilmu paham, gaya bahasana ngulik kitu manehna, sehingga hampir dina penjelasan dohirna teh ecesan jalma nu can tepi kana makom teh katimbang nu geus tepi. Bisa kitu tah saliru urang, mana ieu anu geus tepi nyaritakeun hakikat teh, mana geus tepi sebenarnya kan hakikat, mana can tepi kana makom sajatina. Nah, ieu keliru kecuali ka jalma anu geus benar-benar mapan dina kamaripatanana, anu disebutkeun sohibul basiroh, anu ngagaduhan basiroh anu cekas, mata ati nu cekas. Naon sababna nu mantak sohibul basiroh teh kaliru? Lantaran sohibul basiroh mah ningali kana ucapan teh katingali mutakalimna, katingali bentuk mutakalimna. Nu ngomong teh langsung katingali, ieu mah nu ngomong kosong ya, nu ngomong teh ieu mah ngarang ya, nu ngomong teh ieu mah niron ya, nu teh nukil ya. Langsung sohibul basiroh mah katingali anu bener-bener geus nepi kana makom anu dicarioskeunana jeung anu kakana ningali kana makom can tepi kana sajatina makom katingali ku sohibul basiroh mah. Lantaran ari sohibul basiroh mah ningali kana ucapan teh katingali mutakalimna, kedudukan mutakalim katingali tina ucapanana. Mantak keur sohibul basiroh anu gaduhan mata ati cekas henteu keliru. Urang ditemukeun nya, mesti ditemukeun urang. Papanggih jeung jalan menerangkeun hakikat anu geus nepi kana hakikat. Papanggih jeung jalan menerangkeun kana hakikat anu can nepi kana ilmu hakikat, tapi paham nyaritakeunana. Manehna geus deukeut usul, geus tepi teh deukeut kana naon anu dituju, tapi can tepi. Nerangkeunana kadang-kadang sarua atawa leuwih jelas manehna katimbang anu geus tepi. Nah, ieu bahan kaseliru kecuali jalma anu geus ngagaduhan derajat sohibu basirotin, ngagaduhan paningal mata ati anu jelas. 202 layam bagi teu perlu lis saliki kasalik, ari ngaran salik maklum almasi alal makomati bi ilmihi wa halihi la bi ilmihi pakot, anu berjalan mapai makom ku ilmuna jeung ku tingkah hatena, lain ku dongengna wungkul salik. Jadi nyaritakeun berjalan mapai makom bari ku ilmu jeung tingkah hatena. Teu perlu li saliki kasalik nanu ayu abiro, yen nakbir nerangkeun anu waridatihi tina waridana salik. Teu perlu keur salik ngabeja-beja kana naon anu dipanggihkeun keur manehna wirid. Manehna keur wirid, manehna keur riadoh manggihkeun sesuatu. Teu perlu beja-beja naon dipanggihkeun, bisa jadi ulumul wahbiyah, asror ilahiyah, atawana anwal irfaniyah jeung sajabana. Lamun urang manggih keur wiridan aya nu aneh, hatib tawa haqaiq,
atawana barikoh lawame jeung sajabana teu perlu urang beja-bejakan usajien kecuali dina nalika eta penemuan teh teu kaharti maksudna. Ibarat tina penemuan teh teu kaharti tujuanna naon ya. Geus weleh teu bisa kaharti di pikiran. Tah terpaksa nanyakeun, lain ngabejakeun. Terpaksa urang nanyakeun ka anu kira-kira bisa ngajelaskeun. Tanyakeun ka guru. Naon maksudna sing kuring manggihkeun kieu ngan hate siapkeun. Ulah aya unsur rek bebeja. Urang ulah aya unsur rek ngabejakeun penemuan imah rek nanyakeun maknana. Aya we nya sifat urang arek ngadongengkeun penemuan beda. Oke, lamun urang ngadongengkeun si barikoh atawana si waridah teh moal tereh datang deui. Naon sabab nu matak moal tereh datang deui? Lamun urang ngadongengkeun penemuan sakurang-kurangna urang aya ujub, aya jah, aya kibir, lamun urang ngadongengkeun penemuan batin. Terus penemuan, aya penemuan anu sebut waridah muasir, pengantarna malaikat atau rohani, aya waridah guer muasir, pengantarna jin atau wana iblis, setan. Nah, waridah muasir sanggeusna ketemu jeung waridah nambah ningkat amal dohir amal batin. Waridah guer muasir sanggeus ketemu jeung waridah amal anger atau malah ngurangan. Tabedana atau waridah muasir jeung waridah guer muasir. Manggihkeun waridah muasir jeung guer muasir itu kumaha level jelemana. Lamun geus jadi ahli dina warid, ahli dina wirid, ketemu warid langsung maneh nama diikuti ku korena komentar. Ketemu warid langsung aya komentar hak batal. Lamun anu can ahli mah nu kakara biasa diajar keneh dina riadohna datang warid tunggu wayahna nunggu akibat 1, 2, 3 hari nepi ka saminggu tunggu naha nambah amal urang dohir batin, naha anger keneh atau malah ngurangan. Lamun nambah itulah warid muasir, lamun teu nambah itu warid goir muasir. Paina dalika mangkasanyana eta nyaritakeun papanggihan teh yakilu nyaetikeun amalaha kana amalna kana ngamalkeun tina eta ulum fi qalbi dina hatena teh si salik. Lamun urang ayeuna mangi sesuatu dibejakeun engke bakal jadi ngurangan tingkat kesemangatan ibadah dohir, ibadah batin. Semangat tafakurna, semangat muraqabahna, semangat musahadahna atau semangat ibadah dohirna bisa jadi lemah lamun urang ngadongengkeun kana anu kapangi kurang di karyado. Tahan ku urang jadi rahasia pribadi, genggam ku urang. Ku cara digenggam gitu insyaallah waridah datang deui. Ikhlas karena Allah, henteu aya urang jah, teu aya urang riasa, teu urang ayeuna hayang suhroh kamasuran, insyaallah waridah teu lami oge muncul deui. Wayamnauhu wujuda sidqi ma rabbihi, jeung lamun dibeja-beja engke ngahalangan eta dalik kasih salik tina ayana bener dina ibadah serta pangeran si salik. Ketika orang diajar riadoh menemukan penemuan batin disebutkan waridah teh ima waridah muasir anu biasana datang tibulah katuhu ti sifat jamal atau datang waridah tibulah sifat jalal tibulah kenca anu lamun datang waridah tibulah katuhu siapkan syukur insyaallah tere hasil maksud. Lamun datang waridah tibulah kenca siapkan sabar insyaallah eta lila keneh kahasil atau moal hasil. Lamun waridah di tengah mah tina sifat kamal eta mah paidahna tah hikmahnya
ibahna yaslu wa yahdi, ngabereskeun jeung nuduhkeun. Jadi ketika orang wirid ketemu dengan suatu penemuan batin yang namanya waridah, maka tahan, buatkan sebagai rahasia pribadi. Dengan demikian insya Allah waridah segera datang lagi, segera muncul lagi. Tapi kalau waridah diceritakan sama orang lain, maka waridah lama lagi atau bisa berbulan-bulan, bisa bertahun-tahun tidak muncul lagi. Karena ada asar dir, ada ujub, ada asar kibir di dalam hati orang yang menceritakan penemuan batinnya. Hikmah 202. Benar 202. 203. La tamudanna. La tamudanna yadaka. Ulah manjangkeun, ulah ngasongkeun anjeun yadaka kana tangan anjeun he murid. La tamudanna yadaka, ulah manjangkeun, ulah ngasongkeun nyan anjeun kana tangan anjeun murid, ilal ahdi kana ngarawat nyokot minal khalaik ti makhluk, illa antaro angin yen ningali anjeun annal mu'ti sanyanu maparin pihim di eta khalqu makhluk eta maulaka pangeran anjeun. Paida kunta kadalik, di mana aya anjeun kadalik seperti kitu, pahud maka pek anjeun nyokot mawa pakokal ilmu, makokal ilmu kana perkara anu metukan nyaluyuan nganter ka anjeun non al ilmu ilmu. Maksudna hikmah ka-203 ieu karena manusia eta makhluk sosial anu berinteraksi jeung jalma sejen, maka sewaktu-waktu menerima pemberian orang atau menadahkan tangan untuk menerima pemberian makhluk lain, untuk menerima pemberian orang lain. Menurut kaca muhakikin, jangan dulu menerima pemberian orang kecuali pas kita menerima pemberian orang melihat al-muti pihim maulaka, melihat yang memberikan hakikat, yang memberikan adalah Allah. Pas ada orang yang memberi, kita ucapkan alhamdulillah, lalu dalam hati jangan kosong, siapkan al-muti wallah. Pas menerima pemberian, katakan alhamdulillah dengan lisan, hati kita mengucapkan al-muti wallah, hakikat daripada yang memberi itu adalah Allah. Lalu ucapkan terima kasih kepada orang yang menjadi jalan, menjadi sabab datangnya sesuatu dari Allah. Itu tanda bukti bersyukur pada Allah, bersyukur pada makhluk. Karena ketika kita diberi sesuatu, maka kita wajib bersyukur kepada Allah, wajib bersyukur kepada makhluk. Man lam yaskurina, lam yaskurillah. Wa man lam yaskurillah, lam yaskurinas. Siapa orang diberi sesuatu, bersyukur hanya kepada Allah, sama dengan tidak bersyukur.
Atau bersyukur hanya kepada manusia, sama juga tidak bersyukur. Jadi bersyukur harus dua-duanya, bersyukur pada Allah, bersyukur pada makhluk. Bersyukur pada Allah diantara seperti tadi, begitu diterima milik rezeki atau pemberian sesuatu, langsung ucapkan alhamdulillah, siapkan di dalam hati al-muti huwallah, yang memberi bukan kamu, tapi hakikat yang memberi itu adalah Allah. Terus lanjut dengan terima kasih dengan cara mendoakan pada orang yang menjadi penyebab datangnya pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Nanti di suatu saat sedang kita bermunajat pada Allah, berdoa pada Allah, tanda bukti bersyukur pada orang lain, pada makhluk, doakan orang tersebut, doakan di hadapan Allah, ya Allah, si anu panjangkan umurnya, gampangkan milik rezekinya, solehkan anak cucunya, dan lain sebagainya. Itu tanda bukti bersyukur pada makhluk. Nah, jangan menerima pemberian orang kecuali menyiapkan dulu annal muti fihim maulaka. Sesungguhnya yang memberikan hakikatnya adalah Allah. Jika tidak melihat bahwa yang memberikan itu hakikatnya Allah, jangan menerima sesuatu pemberian dari makhluk. Jadi ada kewajiban batin. Ketika kita menerima sesuatu pemberian, siapkan di dalam hati al-muti fihim maulaka, yang memberikan hakikatnya adalah Allah. Faidakan takadalik, apabila seperti itu bisa menyiapkan al-muti wa maulaka, pahud mawapakokal ilmu, maka boleh mengambil sesuatu yang diperbolehkan menurut ilmu dohir, tidak haram, tidak syubhat, tidak akan ada bencana jika diterima. Tapi kalau diterima akan membuahkan maksiat, akan membuahkan teka-teki dalam hukum, itu tidak boleh. Seperti ada orang yang memberi pemberian ini, apa sodakoh mutlak, apa sodakoh ada embel-embelnya, ada sodakoh tanggung jawab dan sebagainya. Itu kalau bisa tidak diterima pemberian seperti itu, karena memberi bukan karena Allah, tapi ada sesuatu ilat, ada sesuatu gorod di balik pemberian yang kembali pada dia yang memberi. Menurut ilmu syar'i, menurut ilmu hakikat boleh, baru terima sesuai dengan ketentuan ilmu. Ini hikmah 203 tadi. Setiap saat kita menerima pemberian orang, langsung hati kita membaca annal muti fihim huwa Allahu ta'ala. Sesungguhnya yang memberikan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Hikmah 204. Ada bonus banyaknya. Hikmah 204. Rubbama stahyal arifu ayyar pa'a hajatahu ila maulahu. Terkadangan ngarasa isin saha al arifu
jalma nu maripat ayar pa yen ngangkatkeun ngajukeun itu si arif hajatahu kana kebutuh arif ila maul ka pangeran arif liktipahi kana ngarap cukupna arif bimasyati kalawan kersana Allah pakai pamaka kumalaya stahi teu isin arif ayar paha ngajukeun kana eta hajat ila khaliqatika makhlukna Allah. Bagi arifin terkadangan merasa malu mengajukan permohonan pada Allah. Diktipahi bisa masyati karena menganggap cukup dengan masyiah Allah, dengan keputusan Allah, dengan ketentuan Allah. Merasa cukup dengan bahwa Allah Ta'ala mengetahui akan segala sesuatu yang ada pada dirinya. Itu bagi arifin kadang-kadang merasa malu berdoa mengajukan sesuatu pada Allah karena telah meyakini, arifin telah yakin betul Allah Ta'ala itu mengetahui, memahami apa yang ada, apa kebutuhan kita, apa yang ada, keluhan-keluhan pada diri kita. Dan juga Allah kiram, Allah jud, Allah kiram pakai pelasahi ayar paha ila khaliqatihi, maka bagaimana tidak lebih malu mengajukan permohonan kepada makhluk Allah. Kepada Allah saja udah malu. Yang maha guni, maha mulia, maha pemberi, apalagi mengajukan kepada makhluknya Allah. Di bagi arifin cukup dengan masyiah Allah, cukup dengan keputusan dan ketentuan Allah, tidak usah memohon, tidak usah mengajukan permohonan kepada Allah. Mengandalkan itimad dengan masya Allah, melepaskan permohonan, pengajuan permohonan kepada Allah. Idal tabasa alaika amroni, di mana kasaliru alaika ka anjeun non al amroni dua perkara, pangdur maka pek ningali anjeun askolahuma kanu pang beratna itu amroni ala nafsi kana nafsu kana di urang mattabi'hu mangka milu anjeun kana askol painnahu askol painusana kalakuan layaskolu teu pati-pati berat alaiha kana nafsu illa mangi perkara kan wae semata hakon hak. Hikmah 205 menjelaskan bahwa ketika kita dihadapkan dengan dua urusan, sunnah dua-duanya atau wajib dua-duanya, kemudian bingung mana yang lebih didahulukan, apa mengerjakan sunnah, apa mengerjakan wajib. Caranya pangdur askolahuma, lihat mana yang lebih berat menurut pandangan nafsu, mana yang lebih berat menurut naluri nafsu kita. Yang lebih beratlah yang kita lakukan, karena biasanya yang lebih berat itu yang paling benar. Sama dengan perkataan Imam Ghazali ketika melakukan sesuatu dihadapkan dengan yang
berat dan yang ringan, pilih yang berat. Karena yang berat yang paling banyak padilahnya. Kalau di sini, ketika ada ada kekeliruan, ada penentuan dua urusan, sunnah dua-duanya atau wajib dua-duanya, ngaji wajib, cari nafkah wajib. Mana yang paling berat? Biasanya yang paling berat yang ditinggalkan. Kira-kira yang paling berat mana? Ngaji dengan cari duit. Kalau melihat pelaksanaan harian, ya jelas yang paling berat ngaji, karena banyak yang meninggalkan. Berat. Nah, dahulukan ngaji, baru kemudian usaha. Karena yang paling berat adalah mengaji. Dihadapkan dengan dua urusan, wajib dua-duanya atau sunnah dua-duanya, pilih yang lebih memberatkan pada diri kita. Karena yang lebih berat biasanya itulah yang paling hak, itulah yang paling bagus, itu yang paling banyak padilahnya. Ngaji wajib, cari nafkah wajib. Sholat sunat wajib. Wiridan wajib. Baca Quran wajib. Sholat sunnah. Baca Quran dihukumi sunnah pokoknya. Mana yang paling berat? Apakah sholat apa baca Quran? Nah, yang paling berat lakukan. Dahulukan yang paling berat. Karena itulah biasanya yang paling banyak padilahnya, yang paling hak. La yaskulu 'alaiha illa ma kana haqqan. Tidak semata-mata berat dilaksanakannya kecuali hal tersebut ada yang hak, yang lebih bagus. Apalagi wajib dengan yang menang atau wajib dengan yang makruh. Dihadapkan waktu ngaji tapi mau tidur ngaji, itu mah ya jelas tidak ada pilihan lagi. Ngaji karena ngaji wajib, tidur mah kadang-kadang makruh, kadang-kadang tidur mah hanya wenang. Wajib dengan wajib saja, cari yang paling berat. Ini mah wajib dengan benang, wajib dengan makruh. Ya jelas, dahulukan ngaji yang wajib. (206) min alamati itbail hawa, eta ti antara tanda-tanda milu kana hawa nafsu, al musyari'atu, ari buru-buru, ila nawafil khairat, kana pirang-pirang kahadian hukumna sunat, watakasul jeung malas kedul, anil qiyami bil wajibat, ngalakonan kana kawajiban. Di antara kegiatan taat yang sebenarnya tidak jadi taat karena ngikut nafsu adalah ketika mendahulukan yang sunnah, yang nawafil, yang madhub, ngebelakangkan yang wajib. Seperti ada rencana di masjid untuk merehab total masjid dengan dana yang lumayan. Orang-orang kaya punya dua kewajiban. Satu kewajiban membayar untuk bangunan masjid, dan dua kewajiban untuk membayar zakat. Hukum membayar jariah untuk bangunan masjid sunnah, hukum membayar zakat wajib. Karena membayar zakat tidak diumumkan, maka milih membayar untuk biaya masjid yang hukumnya sunnah, itu nafsu. Kalau sudah berbicara nafsu, maka bukan ibadah lagi. Karena yang namanya ibadah
fa'lul abdi ala hilafi hawa nafsihi ta'diman li. Pekerjaan seseorang meninggalkan nafsunya, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala sebagai ma'budnya. Sedangkan jariah untuk masjid dibayar, zakat tidak. Jadi mendahulukan yang sunnah, mengebelakangkan yang wajib. Itu nafsu namanya. Sudah berbicara nafsu, tidak akan menjadi amal, tidak akan menjadi ibadah. Untung di Alihwan ada teknis lain. Orang kaya membayar zakat diterima oleh seseorang, nah, kemudian oleh seseorang diinfakkan untuk bangunan masjid. Yang kaya membayar zakat, satu padilahnya membayar zakat, dan kedua punya padilah memberikan sesuatu untuk jalan kebaikan. Karena orang yang diberinya, yang menerima zakat, langsung disalurkan untuk kebaikan. Jadi dua kebaikan untuk yang membayar, yang kaya, satu membayar zakat, kedua memberi jalan untuk kebaikan. Adapun yang menerima zakat punya jariah banyak, 10 juta, 15 juta, 20 juta, 25 juta, punya jariah, punyanya karena itu hak dia. Zakat itu milik dia, hak dia. Lalu dia jariahkan untuk masjid. Jadi punya padilah jariah. Yang kaya yang membayar zakat, dua kali kebaikan, satu kebaikan membayar zakat, dan kedua kebaikan memberikan jalan untuk kebaikan. Sedangkan siapa orang yang memberikan jalan untuk kebaikan, sama dengan orang yang berbuat kebaikan. Orang yang menunjukkan atau mengarahkan kebaikan, maka orang tersebut sama dengan yang melakukan kebaikan. Mandala ala khairin kafailihi. Siapa yang menunjukkan, apalagi menolong seseorang untuk berbuat kebaikan, maka punya padilah sama dengan yang mengerjakan kebaikan. Orang yang mengajak ngaji punya padilah sama dengan yang ngaji. Makanya dengan segala kerelaan, dengan segala kesadaran, karena Allah, bila ada teman-teman kita belum ikut ngaji, ditegur, diajak ngaji dengan niat yang baik, insya Allah punya padilah daripada ngajak ngaji untuk orang lain, sama dengan yang mengaji padilahnya. Min alamati bil hawa, di antara perbuatan mengikuti hawa nafsu, al musyari'atul lana fil khairat, berburu-buru melakukan kesunahan-kesunahan, wa takasul bil wajibat, malas untuk melakukan wajib. Dengan nafsu. Kalau bicara nafsu ya terjadi ibadah lagi. 207. Qayyadat ta'ati bi ayanil awqat. Ngayidan Allah karena taat kalam pirang-pirang waktu. Di waktu-waktu, lohor aya waktuna, asar aya waktuna. Make waktu. Karena entah supaya layam nauka anha wujudat taswib, ulah jadi ngangke-ngke karena kewajiban. Wallahu a'lamu bis-shawabi.